urang deui dina acara Dongeng Sunda. Dinten ieu Mang Giok baris medar hiji lalakon anu judulna Putra Kalana. Bareng jeung Erwata anu ngageblag nangkarak ka tembok deep sarta ogre bulia bencelik bari nungkup dada kenca anu laoran ku getih. Diangkat dina novel sila karya Cindiu Sabta Humarurung bari jari jegan. Ayeuna ku Mang Giok bade dipedar dina acara Dongeng Sunda. Ya kunaon kidampah harita kaget ngan sakira teh taluncat ninggalkeun dua lawana. Ijan jeung Badrun teu ngudag malah atoh bae nu aya sabab kieu tadi ge sabenerna mah geus teu untupan meunang ngalawan dongeng Putra Kalana teh mangrupikeun hiji dongeng dunya pasilatan atawa au-au. Kumaha jejer ieu cariyos Putra Kalana teh sumangga tiasa dibandungan dina acara Dongeng Sunda Mang Giok. Tong hila like, komen, sareng subscribe-na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra panggi dina acara anu maneh eta Dongeng Sunda Gerakan Mang Giok. Mitra urang lagi peuli pancagarakan katunda waktos dinten kamari teh. Cariyos anu kapihatur nyata Putra Kalana biasana Mang Giok ku anjeun. Sapertos anu parantos diuningkeun ti payun yen ieu cariyos Putra Kalana teh nyata mangrupakeun hopeaan dina cerita silat karya Cindiu anu judulna teh eta Pendekar Hinaklana. Atus panes teu nyangkolong teuing kana waktos sumangga mitra ieu cariyos Putra Kalana teh urang lajenkeun deui. Brung mitra. Benar-benar salat kisah jati terjadi kupati terempan ku nyawa Nyai bener-bener salut. Cuk mojang ditungtungan kularet kekiran takting kesang itu mah ada nyinyiran meureun. Taya nama kusabab jenisnya sakurang deui bari binasa namun itu andi kaduaan bisa ngulang karaga wesi kalawan tenang serta laporkeun naon-naon kejadian ka Guru Andika. Bibit barawita memang geus perlayan Mas. Tapi urusan teh gampang kitu Ajan kumaha kaula butuh jalma pikeun haturkeun ka guru keur mempertanggungjawabkeunana. Ku kituna wayahna isujen katut poyona ku kaula rek dibawa kumaha. Ya saupama kayang anjeun kitu mah pek teuing. Kemarin ulah-ulah ge moal bisain. Saupama kitu nuhun Andika masih daek nyari hajai. Jadi ayo pikiran ditungtungan ku ngaleret ka kesang ka disapa gurana.
iya hayu tanah ulang relasi sing dia kata teh hari lain gitu ya ayo mata gua duduaan terus carokat banyarin di masing-masing bedogna tuluy banyak perkeun ka Kisujen katut bojona nyakalanya hayu anu masih alami di pojok warung dina kean ditariku geus deukeut tuluy ulat penting bagian luhurna ditotok ngarti bisa hoyah sedang tali pada likungna tuluy dibuka maksudna mah ameh di jalan teh digakeun teh anu lalar liwat Kisujen namun Andika ingin lewat balik dengan pemajikan Andika ku kaula bakal ditek-tek sabelah atau sebaliknya mun pemajikan Andika anu teu balik dengan Andika nu kaula bakal dibentungan tanya magarang tuh saat hayang ini tinggal lu ka kaula atuh sampai segitu mah Kisujen jeung hariwung teh narangtung sarta terus pada ngagiringkeun ku kirentak jeung kilesang karet kumanana Erwata geus tempes-empes bari kagireungeuh bangun anu geus taya harapan teu salamet buka saksian pisan manehna nekat minum tuak warangan anu kacida pisan ganasna kitu lain deui ngeunasna hate di indung jeung bapak teh tapi teu bisa magar kumaha kapaksa nurut kana kahayang jadi musuhna tapi sang geus rada anglang kiesang jeung kirentak balik deui ka palebahwan didinya manehna tuluy ngarintip sabab sadar situasina rada aneh bisa bae nyi mojang boga maksud anu pikeun nyalametkeun Erwata tapi mata kregreg sabab kaciri harita Erwata di ruang ku nyi mojang alama kejeng dibere tutunggul sagala rupa lamun kirentak jeung kesang mah arungut-unggutan tanda puas sabalikna Kisujen jeung Nyi Hariwung awakna meuli rampok poe mehan ngagebruk kapiukan an bubuhan we pada ngarajengan jeung terus teu diancam akhirna Kisujen katut pojona teu burung init ninggalkeun eta patempatan teuing geus sabaraha lila maena kapiuhan ngan basa eling karasa awakna gejed jeung berat siga aya nu nindihan ciri ambek karena oge eunga malah basarek nyoba ngap karasa kana bahamna aya nu arasup siga teuneung nyata atuh geus kitu mah manehna kakarak eungeuh yen dirinya geus aya anu ngrebkeun geuning aing geus aya dalam kubur tina aing geus aya nu ruang segala rupa tapi ari geus pae bos boga kanyari kitu sebenarnya nulis ngubur aing teh cegan kesatena bari hese belek ke musikeun awak jeung kadua leungeunna malah hilai lama manehna teu burung bisa keluar naik kaluhur yang Hendra aya sangus bisa hanjat pikeun sakedapan manehna ukur ngagoler bari ngarasakeun awakna nu pasiksa ciri di luhur bentang semintang ting karetip hawa tiis dipapais ku satu peuting anu gandeng di sarada sigana mah anu geus nguburkeun aing teh tangtu si burik tadi anu disangkana aing teh geus binasa anu mata keran ku naon nguburkeun aing teh dapun kakubur wae teu diluluh nepi ka padat sigana ngahaja melorong kang sangkan aing bisa ngabekan bro teh teuing jelas maing teh lolos tina maut ieu mah paji berkah ngapa ieu keajaiban pikeun kehidupan aing kitu ceuk kerentes ka deui bari tuluy cengkap maksudna rek hudangan bae tetela
tanagana lir anu musnah. Kudu kitu bae syarat bisa diuk. Najan kitu Erwata terintas pangharepan. Setengah nu marayap manehna tetep ingkah maksudna marek ningali andai ka jero warung. Susuganan bae indung bapana masih aya. Barang breh teteha kayaan ge sarung. Indung bapana geus teu nyerampak pon kitu deui kadua musuhna. Malah mumujang anu beungeut ngaburik oge geus eueuh. Erwata tuluy larat teret nitenan kayan di eta patempatan. Breh lureun meja aya cau 2 siki deui. Sarta gigireunana aya ceret jeung cangkir awi urut tuak anu kumaha tadi diinum. Bari kumarumbing kana tungtung meja manehna ngadeuketan cau. Malah geus deukeut tuluy bae dicokot sarta langsung diuapkeun teu loba manjang mikir. Tetela aris desian mah tetanjuan ge teu rumeuk teuing atuh taraga ge rada ayaan sanajan teu gembleng siga sasari. Saterusna Erwata nyeungeut cempor tuluy kota tangkot tengengan musuh katut kadua kolotna. Ngan tetela nu diteangan geus areueuh tingis init kamarana. Kan teu jauh di lawang panto aya 2 bedug potong ngagaloker. Erwata ngagebeg sabab eta 2 bedog nu parotong teh milik indung jeung bapana anu bangunna teh ngajadi potongkeun ku jadi musuhna. Erwata nyaho di kalangan dunia persilatan setiap jago anu kaparengan bedogna dipotongkeun ku jadi musuhna eta sarua jeung lagrag harga diri jeung kahormatanana. Teu jarang jago anu geus kalangitan bedogna sok terus puputan minangkan nebus kahormatanana. Mudah-mudahan we si Abah jeung si Ambu mah teu nepi ka luasan kitu. Lagian nya kahormatan di luhur sagala-galana. Tapi ini kan kaparibasa tuh. Kenteng-kenteng ulah potong atuh. Sanggeus Erwata nguatkeun tekad sanajan lungse jeung lapar oge ayeuna manehna maksakeun init ninggalkeun eta patempatan. Maksudna teh deui pikeun maluruh nu jadi indung bapana nu ditawan ku pihak musuh. Samparat jalan manehna mindang katanya kanu parang pasangrok. Susuganan aya nu manggihan ngeunaan ciri-ciri jadi indung bapana. Pan hanya ka sanggeus sakitu jauh jeung lilana hiji ge teu aya nu parang ningalieun. Tapi sanajan kitu Erwata teu nepi ka reuntas pangharepan. Kawan sabar terus lumampah bari tuluy natanyakeun kadua indung bapana. Awak lungse beuteung lapar teu dirasa. Kage sakapanggih aya bongborosan nya bongborosan aya beutean leuweung nya tuluy di dahar dapon mana teu paelang lieuseun. Kocap dina hiji poe kusabab geus hampir saminggu teu kararaban sangu dijemur manehna beakeun tanaga atuh teu munasabah awak katuluy ngajurah roh hareupeun hiji imah nu aya di sisi lembur. Pugu bae hiji awewe anu kaluar tas pasha jeung salakina buncalik bari ningali baramaen anu ngagoler di pakarangan imana. Atuan hauk bae si Ubi nyerekan laklak dasar ka Erwata. Ya, jika sebalar sia, Pak Imam sakti aing poe ale main dan mulai siapa mau hasilna. Ini si itu ini. Pokna baringan habak-habak bae deungeun Erwata ku gagang sapu. Erwata anu memang keur lungse boro-boro bisa ngalawan ningcatkeun oge teu bisa. Antukna poe eta lain meunang sasarap tapi sabalikna kalah meunang pangbug batur. Asib kadek kali kuari anan teuing nasib deuh. Bari terus main aku maruming kana lisung di pir imah. Manehna terus maksakeun numpang deui. Tingali si barangan bangun anu lipuh si bibi teu bungul karunyangan. Sambil mere mata ini jauh, manehna datang deui bari mawa klub jagong ting situ. Tas sia suyang lumayan deuleu.
ameh derang liuseun teuing pengennya maneh teh keur kalaparan tapi nya kunaon atuh orang-orang bete kaguam digawe atuh cara batur bubur-bubur macul atuh bubur-bubur metik atuh tinggi sajabana Erwata ukul ngareret bajeng Sri Koneng batina sedih hatina salangsa menang pain sampah sarupa kitu tideungeun satadina mah manehna geus ngebrek na malang tapi kapikir deui percuma na malang oge Cangtang tu si bibi ngartieun jeung Cangtang tu percaya kana lalakon hirupna tungtungna bari ngawapkeun jagong mana terus indit nuru ka jero lembur tetela ari geus-geusian mah tanagana teu durung ayaan deui atuh semangatna oge timbul deui teu ngacecas siga samemehna ada sebuah lagi nu penting aing buat tenaga aing kudu kuat aing kudu bisa bangkit dari permasalahan asalkan aing bisa malas pati ke musuh-musuh aing. Serta bisa nyelapetkeun imung bapak aing pokoknya harita baritu numpang luru ka tengah lembur tetela lembur teh cukup gede tur gegek pangeusina ngan basa manehna anjog kepala bahiji warung ngaradak Erwata ngagebeg basa kaciri dua jalma keluar dari warung anu matak manehna ngagebeg sabab ningali pake na jalma teh make saragem hiji padepokan silat padepokan mana tangtu bae padepokan Ragawasi hiji padepokan anu jadi musuh gerot manehna sakula warga akhir-akhirnya. Jika ulah Ragawasi pokoknya agar lekas waktu nungguin kasih tawang ngereji mah jadi si eta dua jalma teh arapaleun ka manehna sanggeus disidikeun teteh eta dua jalma teh kagaralong buntulan cukup gede kacina teh bangun warung pisan jeung semu berat deui kuat ka lolod saterusna eta dua jalma teh ku Erwata ditutur-tutur sekarang tegrek balas dendam ku cara dibongohan atau buka pikiran nepi kadinya kalawan semut mana tulutu bari hati-hati na kerana salus rada jauh di eta tempatan akhirna sok bae eta dua jalma teh ka hiji tempat kapalebah hiji saung jangkung anu pernahna aya sisieun leuweung mah teu kungsi undang-undang heula supaya eta dua jalma teh arasup malah kaciri pantona ge dipeneutkeun di jero. Ningali kitu Erwata tuluy muru geus deket-deket tepan malah berak bae manehna teh pung kolongeunana. Jam teh nu kadenge ari lain ting korosokna dang daunan nu katiup angin. Sedang di jero kadenge palupuh anu katarincakan dibarung ku sorana ting kresek siga keur maruka buntelan. Walah sanggeus narada heula kadenge hiji di antarana anu cuma eta kieu. Saya kunaon kumaha wae. Ya ini sebenarnya sabar we. Barang sakieu mah anu berhargana kudu dipasrahkeun kabeh. Jadinya ibarang teh barang rabasan ti mana sisuyen. Pokna anu can naon oge munggu matak palasaran pikeun Erwata. Ya sebenarnya kaula oge boga pikiran kitu lur. Tapi dah di kumaha deui. Ieu barang-barang teh nyata-nyata kudu dihadiahkeun kabeh ka Juragan Wirat. Anu geus gantung pedang di kendagalantean tembal batuna mangklokan ceritaan jama anu panggeulana coba sok ningali penasaran tah ka ulama kana sapasang naga kumala jeung patung kuda dina batu giok teh kadenge sora anu kakarsekan siga sora jama muka bungkusan
Erwata kuli itu penasaran tuh noong lewatan congal. Mana bre? Nya bae barang teh pangrupa mustika arcanaga jeung sapasang kuda kumala anu jieun dina batu giok. Katembung herang ngagenclang ti kabetaeun. Ya andai sakti moranyo ilai barang teh. Nambras teh ingat kana kewajiban awak abu aku mah. Lain sebenarnya naon di para si sucintanya. Kunang sanggeus ngobrak abdi ka eta pausahaan Ki Guru teu langsung mulang malah make jeung hayang nepungan lah Ki Sujen. Eta ulah teu hafal euy. Tapi ceuk beja mah cenah aya banda pusaka anu masih sumputkeun Ki Sujen. Banda pusaka naon kira-kira naon? Teu hafal. Cenah ibadah teruk pisan hubungan jeung eyang guru urang anu dikungsi diranakeun ku Pak Susiden nu laki waleng masih teh sabab 10 tahun kalarung. Wah mau kitu tidak pusaka Ya bisa jadi gitu. Cek beja kehebatan jurus landak wesi teh maharongka cenah euy. Tapi nanya ku dilawan aku kerentak jengkil sangresat murid Ki Guru Ki Sujen langsung boleh. Nya di dieu jadi permasalahan teh euy. Ku teu tembongna ilmu landak wesi anu sajati, Ki Guru jadi curiga yen aya rusa penting anu teu diajarkeun ku Ki Weleng Wesi ka anak incuna. Mata Ki Guru kacida pisan panasareunana nepikeun ka kolu ngalakukeun segala rupa hal anu saperti geus kajadian akhir ieu. Madengi obrolan eta 2 jam kitu, lain deui RW tangga gebegna. Memang main oge kungsi ngadengi yen jurus landak wesi kacida pisan rongkah jeung hebatna. Buktina guruna Ki Bajul Ireng anu nelah Ki Saptona kungsi kasoran dielehkeun ku Ki Weleng Wesi nu jadi akina. Malah cek beja nepikeun kapuput umur Ki Weleng Wesi tacan kabejakeun eleh di satiap bitotama. Memang lamun dipikir-pikir aya bener oge omongan ieu 2 jam teh. Yang jurus sandak wesi tetembong kagaranganana nalika petakeun ku bapa aing. Nanya kitu aya bagan-bagan penting anu leungit. Penting anu leungit nalika si Abah ngulik turun manana. Keunah kemana di mana tepung ku aing urang kalengteng. Kitu cikeun tes naha teh Erwata bari anger ngadempes dina panyumputanana. Sabot batina gerendang kitu kadenge batuna si Soma nyerita deui. Sabenerna euy, lamun Ki Guru teh nyiapkeun jauh-jauh samemehna, memang sulit pikeun ngancurkeun eta pausahaan teh heuh nu kasohor loba parajeng jagona. Ngan bae sanggeus nematakeun putik bajra panjara, pihak landak wesi teh teu bisa kumaha. Boro-boro minta bantuan ka bala dunya pasratan. Nu aya ge sarwak we geuning sabab baruga anggapan yen batur-baturna palasta kuliwas den sabta. Heuy, lamun inget ka dinya sok hayang seri oge we. Sabab teu sautik di antara maranehna ngadon wer-wer ki saking kusoa ku tusieun. Ani juwe hanya kalau teh inya anak kudu kalengitan anak diguni ka mumutna. Sebenarnya mah di mata Ki Guru dan sabda mah ku borokan. Hanya bisa mitra waktu status dari kapan? Pantas kabujeng not. Atuh mangyok saparakanca ngaturkeun wilujeng kantun kasadayana cal.